Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarona biddu'a wa husnil dzon billahi taala war raja. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu jalla wa ala. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatimul anbiya. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibika Muhammadin sayyidil mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa manittaba. Allahumma inni aqamtu nafsi tahta hadal mizabil muhammadiyyi hakiran dalilan mudniban mustasbi'an payasir lana anwata jaliyatikal ilahiyati wa asrori malaikatikal kudsiyati wa himami awliya'ika rabbaniyah wa fuyuduti habibikal muhammadiyah walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfirullahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima wa ila syahir mu'alif ila jamil masyaihina wa ila hadil yatil qadar syaihina patuh salib Muhammad Zakaria wa ila hadratin nabi wa nafa'an nabi ulumihim al-fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanirrahim maliki yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para hadirin sadaya, sate acan pangaosan dilajengkeun kana hanca manawi telepat kantun wastakmil eta sanes Pak ada padul wastakmilnya tibayun atas namina kepanjangan lisan di para panitia di para pengurus masjid matur kenuhun kasadayana anu parantos alimpahkan sebahagian hartana kanggo perjuangan kelanjutan kalanggenana perjalanan agama di masjid imma bentuk harta benda wa imma bentuk doa dukungan sarang spirit kanggo para pengurus di masjid. Moga-moga sadaya kasayan khususnya para jemaah di Masjid Al-Hidayah ieu ku Allah Subhanahu wa taala ditampi kalayan dibarokahkeun sadaya kahirupanana dibarokahkeun hirupna serta mudah-mudahan diparanjangkeun yuswa di paparinan kesehatan serta ningkat dina katakwaan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Teu hilap tangtosna urang ka para sepuh-sepuh anu parantos dipayun mantenkeun urang anu ninggalkeun lacakna kanggo perjuangan agama anu ku urang tiasa dimanfaatkeun ayeuna baik itu wakafna atau nepi hal-hal lainna pikeun kamajuan agama di dia moga-moga aranjeunna di alam barzah sing ditempatkan ku Allah dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bi barakatumil Quran Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahimi Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Uhdina syiratul mustaqim Siratul ladina na'amta alaihim Wairil maghdubi alaihim Waladdullin Parin sadaya Non-anut tadi kupah haji didugikan kurang tepati paham, tepati ngerti, upami itu tenggelam di bidang organisasi keislaman. Timargi itu kurang ikuti wenya alur perjalanan agama di negara orang, khususnya di wilayah orang. Organisasi terbesar Islam teh adalah Nahdlatul Ulama. Syukur organisasi teh, tapi Nahdlatul Ulama anu paling dominan di negara orang gitu. Sehingga hampir bisa dijadikan patokan upami Nahdlatul Ulama anu megangna, maka tentu seueur kru pendukungna gitu nya. Margi eta organisasi terbesar. Urang mah berdoa we ka Gusti Allah Taala moga-moga organisasi terbesar eta di daerah atau napi di pusat gitu nya sing leres-leres janten Nahdlatul Ulama dohir batin. Sakumaha harfiahna ngagaduhan makna ayeuna Nahdlatul Ulama teh organisasi anu dicetak anu berangkat tina nilai-nilai kaulamaan ditaikeun pikeun Nahdlatul Ulama tina ulama dipilih jadi ulama-ulama cerdas. Ulama-ulama tanginas. Ya orang sami sanajan teu berorganisasi aktif orang. Orang kudu jadi. Kudu jadi Nahdlatul Ulama. Sing jadi jalma anu cerdas dina agama, dohir batin. Terutami orang dina ngajina ilmu batinnya, kitabna. Batin orang sing bener-bener tanginas. Nahdlatul Ulama teh anu jaring khas manahna eling ka Allah tina hiji makhluk pindah kana makhluk sejen teu tinggalin di elingna teu tinggalin di kira kakaretan Nahdlatul Ulama ngaranna ari kitu mah nya urang bergaul atanapi urang bergelut jeung urusan dohir teu nembus ka Gusti Allah Taala encan jadi nahdoh can jadi tanginas tapi masih keneh nundutan ulama-ulama anu tidur intinya lamun hatena teu milu pindah tina ngeri makhluk teu nembus ningali ka Gusti Allah Taala. Jadi urang jadi nahdoh nahdor anu pals kitunya teu anu ori gitu urang kawe urang Nahdlatul Ulama lamun urang hatena teu bisa bergerak ngikut kana alur perjalanan dohir nembus nepi ka batin. Nahdlatul Ulama nu asli orang makin eta lah organisasi orang tepati paham sok pake singgiras hati orang balik ka Gusti Allah Taala setiap saat kiaman wa qudan wa ala junubihim keur naon bae keur nangtung keur diuk keur nak keur nyangger keur kumaha tetep terus orang tajali usul ka Gusti Allah Subhanahu wa Taala. Itulah Nahdlatul Ulama nu hakiki intinya. Organisasi nama ku para pengurus organisasi orang tepati paham organisasi namanya ya model orang anu te tenggelam mah didinya wekeun ya organisasi teh kumaha gitu nya cara berorganisasi yang baik cara kumaha gitu tos itu sekedik ngagitu nya ngadudulan kana naon anu didauk tadi ku Pak Haji mengenai keorganisasian Nahdlatul Ulama adalah organisasi Islam terbesar di Indonesia, mungkin di dunia nya. Mungkin organisasi terbesar di dunia Nahdlatul Ulama teh. Dan moga-moga organisasi besar tiasa naon kitu membesarkan agama. Ulah organisasi terbesar gitu upama teh mah jadi rada membuat ciut dina perjalanan agama dohir sareng batin.
Sumangga urang lajengkeun kana kajian urang. Bismillahirrahmanirrahim. Wastamlil maturo min dikrin du'a wa kada katasbihun wa tahlilun jala wa yurakibul maula bisirri wal alan wa alal ilahi bikuli amrin awila. Wastamil jeng kudu make anjen al-ma'thuro kana anu ditukil ti zaman Nabi wan ketemu manya terus kade ka para sahabat ulah para sidin min dikrin tina dikir duain doa wa kadanya kitu ditasbihun tasbih wa tahlilun sareng tahlil pilihan anu aya tukilan tigirangna lain buat-buatan anyar lain berarti anu kalimat-kalimat anyar memang diklaim diponis salahnya da aranjeunna ge para ahli pemikir-pemikir dina perjalanan amaliyah kitunya dan usahakan mun masih kene aya pilihan urang doa dikir tasbih tahmid tahlil teh anu aya langsung maksur aya ti girangna kitu aya ti rasulna aya ti khulafaur rasyidinna wa yurakibul maula jeung kudu muraqabah muraqabah mantengkeun hate ka Gusti Allah bisirin kalawan sirwal alan jeung terang-terangan anu batinna anu dohirna walal ilahi bikuli amrin awila wa awila alal ilahi bikuli amrin jeung kudu anjeun tatagenan muntang ka Gusti Allah Taala dina segala urusan ulah aya nyimpang ka salianti Allah Taala. Da badu adabin likurin ta eta teh sebagian adab-adaban pikeun anu maca Quran eta teh termasuk terbesar dina Saimul Hamidah kalakuan anu hade teh nya anu sepanjang eta nalalakon ti kemari. Adab-adaban teh semaca Quran, adab-adaban termasuk adab-adaban anu dominan, adab-adaban anu pokok. Watlubanna bakin pek anjeun neangan deui tambahan-tambahan adab-adaban anu tertulis minat tibyani dina kitab At-Tibyan langkung seueur deui daripada naon anu dibahas dicarioskeun ku muallif dina ieu kitab tambahanana seueur tinggal dina kitab At-Tibyan manha mukammila jeung kudu ngamaksud anjeun kalawan kesempurnaan. Nah, tiantawis adab-adaban jalma anu leumpang hatena menuju ka Gusti Allah Taala nyaeta maca Quran. Maca Quran pikeun jalma anu maca Quran sagedengan eta teh aya di bacaan-bacaan lain pendukung penguat kana bacaan Al-Qur'an dibantu ku doa-doa. Tadina nalika urang ayeuna ngadoa termasuk perjalanan jalma nu hayang leumpang hate menuju ka Gusti Allah Taala nyeurkeun doa anu dikategorikeun riyadhah dina bahasa sulukna ngadoa urang terutama dina tempat anu suwung ngijen nyalira urang kholwat ngadoa teh perjalanan jalma anu suluk langkah-langkah jalma anu hayang nepi ka Gusti Allah Taala. Tadina nalika urang berdoa
Orang kedah terang karena sebagian atau tesadena ge. Sebagian syarat-syaratna tina ngadua. Kan jalma anu suluk teh nya di jerona riyadhah mujahadah termasuk pelaksanaanna ku ngadua atau ku maca Quran. Lamun ayana salikin jalma suluk hate hayang menuju usul tajali ka Allah Taala tapi teu riyadhah teu mujahadah. Dina sapalihna kitab Arifin dicarioskeun jalma anu hayang usul tapi tara riyadhah tara mujahadah secara umumnya lam yahsul min hadhit thariqati khardala moal hasil tajali moal hasil musyahadah segede kisi-kisi sasawi oge itu kanggo salikin lain deui urusanana jeung majdubin ngan pada umum jalmi wusul ka Gusti Allah Ta'ala tina suluk saeutik jalma anu dikeresakeun wusul ka Gusti Allah Ta'ala tina golongan majdub. Golongan majdub anu nampi kana Al-Qur'an jadi wahyu, nampi Al-Qur'an jadi hidayah langsung. Jadi Qur'an teh katarima ku majdubin mah langsung. Kindina sasi Ramadan adalah sasi diturunkeun Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fil Qur'an, bulan Ramadan di mana bulan diturunkan Al-Qur'an, hudan linnas. Al-Qur'an teh kersa golongan manusia hudan linnas. Begitu katampi ti Rasulullah langsung jadi hidayah. Namun urang ayeuna begitu narima kana bacaan Al-Qur'an langsung jadi caang hate marifat ka Gusti Allah Taala. Lain sekadar baca tapi eta sekedik jalmina. Talamun urang teu kabagian golongan majdubin maka pilihan kedua urang masuk ka wilayah salikin. Ayatna wa bayyinatin minal huda. Lamun urang teu kabagian jadi majdubin masuk ka wilayah salikin tungguan. Lamun urang hayang meunang hidayah tungguan penerangan Al-Qur'an ti jalma anu geus meunang hidayah. Bayinatin minal huda si hadin. Tungguan penerangan agama, penerangan hadis, penerangan ayat-ayat Qur'an anu disampaikan ku jalma anu caang hatena anu geus meunang hidayah. Namun lain majdubin nyawayana urang kudu nitenan macaan kitabna ngupingkeun penerangana jalma-jalma anu meunang hidayah. Kitu teh mah nya kaharti ku urang. Lamun urang aya na ngupingkeun penerangan anu nerangkeun teh jalma anu manahna teh teu usul ka Allah teu caang manahna. Atuh kana ku pribahasa nya guru kencing berdiri, murid mah kencing berlari. Guruna mapatahan ka urang bari poékeun hatena. Teu maripat ku Allah Ta'ala komo urang pendengarna bari kitu nya. Komo urang pendengar maka Allah ngadukeun wa bayyinatin minal huda. Lamun teu kabagian langsung hudan dinas tungguan penjelasan ti jalma anu caang hatena. Meunang we hidayah teh urang. Tah si mana meunang hidayah? Nah, kakara yufarriq bainal batin wal furqan. Lamun meunang hidayah mah da definisi hidayah pian kan nurun yakni puhullahu taala ala qulubi auliyaihi yufarriqu bainal haq wal batil. Hidayah teh adalah cahaya anu ku Allah taala dikocorkeun kana hati hamba Allah anu sababiah eta hidayah pisan sabab eta cahaya jalma langsung bisa misakeun purkon mana hak mana batal bisa ngajalankeun hak ninggalkeun kana batal tanpa memahami tanpa ketemu jeung Al-Qur'an jeung hadisna. Komo lamun anu maca Qur'an jeung hadisna mah begitu ketemu jeung hiji permasalahan hak batal cek manehna engke teh geus lila torojol aya Pak Haji Suyan nyarioskeun tafsir. Gening iyo dalilna. Geus lila manehna berjalan di dinya. Jadi sahid Al-Qur'an tehnya. Hadis teh jadi sahid, kalau ulama jadi sahid. Geus teu heula manehna bisa misahkeun hak jeung batal, taat kana hak ninggalkeun kana batal, Qur'anna can kapange, hadisna can kapange. Begitu ketemu ka kuping itunya, gening iyo bener ya aya hadisna ya. Aya Qur'anna ya. Itu jalma anu meunang hidayah katanya. Rang maka
nganggo ayeuna dikir, doa, tasbih, tahmid, tahlil, usahakeun anu tigirangna. Nah, Quran datang dina mau hidayah dina bulan Ramadan, ya urang moga-moga ke depan ayeuna sakedeung deui duka 2-3 hari sugan dikarasakeun urang panjang umur masuk di ka bulan Ramadan. Moga-moga urang sing bisa mempersiapkan diri masuk ke bulan suci teh asup dina kayaan suci urangna, supaya Al-Qur'an lungsur dina bulan Ramadan urang kabagian hidayahna dina bulan Ramadan. Lamun urang ayeuna masuk Ramadan anu suci dina kayaan masih kena berlumuran dosa, urang ayeuna ngoco awak urang pinuh kotoran, nya logikana atuh anu suci ketemu jeung anu kotor, nu kotor ketemu jeung nya teu ngimbang. Moal daekeun nyampur anu kotor eta jeung anu suci. Bulan Ramadan bulan suci, bulan Ramadan bulan di mana turun Al-Qur'an, siapkeun urang keur menjelang kedatangan Ramadan, siapkeun jiwa anu suci. Eta ku bentuk-bentuk pertobatan teh. Nah, doa di antara syaratna doa teh surut doa ladina budak mina disihati doa cek Imam Hulaimi salat waeta 11 banyak malah ditambah di ku sapalihna Ibnu Hajar tambah di ku At-Turtusi nya jadi 15 secara singkat saliwat-saliwat salat dua kahiji ayakunal mas'ul mumtani'an aklan aw adatan. Ulah ayah Allah yakunal mas'ul mumtani'an aklan aw adatan. Nu dipenta teh ulah anu ngahalangan kana hukum akal jeung hukum adat. Mana seperti urang ayeuna cek adat. Urang keur pecek likieu atau na bulan puasa butuh kana dana banyak. Allahumma anzil ma'idatan minas sama, ya Allah berikan rezeki abdi turun ayeuna duit ti langit kabrul. Ulah modal kita teu adat teu akur jeung adatnya. Teu kena jeung adat jadi khawarik li adat jadi na ulah nu model ngadobrak kana adat doa urang teh jeung ngadobrak kana akal. Kecuali para nabi, para aulia eta banya solihin boleh-boleh saja masukna ke wilayah khawarik lil adat. Nah jadi karomat lamun di wali, nah jadi mujizat lamun di nabi merenya, nah jadi maunah lamun di solihin. Ala yakun al mas'ul ibah taharamin jeung deui doa anu makbul jeung majur teh nalika ngada ulah menta ngahalalkeun anu haram. Ya Allah, sekali ini saja abi mohon untuk dihalalkan daging babi, untuk dihalalkan daging daging anjing, untuk dihalalkan sebagian harta anu subhat, harta anu riba umpama mah itu teu meunang gitu urang ngadoa kitu. Allah yakuna mas'ul fasidan jeung ulah ayeuna kejadian anu dipenta teh barang anu ngaruksa. Urang menta harta tujuanana keur kemegahan, keur kakibiran, keur kagumedean teu meunang. Wajah ditapahur. Allah yakuna doa ala wajil ikhtiar, itibar. Nomor kalim kaopatna doa teh ulah percobaan. Urang datang ya awal Ramadan ka Haji Suhen sama Haji ya. Ramadan yang boga kegiatan ya. Kuring kudu ngacakeun naon? Bere we tak Haji Suhen teh doa. Nah doa na doa Fatihah, nah doa kulhu, nah doa waqiahnya, nah doa ayat kursi pamate mah dikeunkeun we. Ari pas urang coba-coba ya doa ti Haji Suhen. Ulah coba-coba. Kudu yakin bener. Kanaona anu dipastikeun ka urang, anu geus dijajakeun ka urang. Orang nyoba-nyoba ya doa ieu teh. Sok aya basa kitu urang teu meunang. Itibar urang nyoba-nyoba, urang berat tapi kudu yakin. Naon anu dibacakeun ku urang teh yakin Allah Subhanahu wa taala ngabulkeun. Ala yastadimal mas'ul. Jeung ulah ngarekan berat kana perkara nu penta. Ulah urang ayeuna menta cager tapi teu nyawa tuh. Da cager geus geringkil nya bisa cager de nyawa moal kitu nya. Ulah ngarekan berat karena anu anu diminta ku Allah Taala. Allah Taala maha kuasa, mampu, maha kuat, maha gagah, segala maha. Teu kekurangan Allah Taala pek penta. Sanajan anu menurut akal orang menta itu teh berat. Tapi di Allah teh anu berat kitu nya. Mun urang menta ku Allah Taala, nyaho ieu mah yeuh. Asana berat ke mau dikabulkan. Ulah-ulah aya ngarasa atawa ngarekan hese ka Allah Taala pikeun ngabulkan doa.
kagenepna biasin adon nabilahi jeng dikir ngadoa teh kudu khusnudon kalau ta'ala bahwa doa orang teh dikabulkan ku salat ta'ala Allah yasgolahu doa an padidotin hadirotin dei nalika orang berdoa ulah ninggalkan kaparduan ulah ninggalkan kewajiban-kewajiban orang jong-jong we ngadoa gitunya kaliwat sholat isya kaliwat sholat subuh gitunya atau ngadoa itu temenang aya lama makna doa mun apal urang kudu apal kana makna doa lamun teu apal tanyakeun kana merekna ieu naon hasiatna itu minimal minimal naon iteh tujuanana sanajan teu apal terjemah per kalimatna urang nanyakeun we hasiatna aya tarija amma yu'adda isa atan indallahi taala jeung kajaga bisa gerakan doa ngajaga tina perkana diadatkan isatan goreng indah Allah Ta'ala ulah menta anu jorok-jorok bahasa na ulah menta kalau Ta'ala anu tesopan nah, seperti ini aki-aki gitunya ngus 70 tahun ya Allah menta abdi dikuatkan alat vital abdi gitunya ulah gitu bahasa na bahasa sejen ya Allah berikan kenikmatan abdi sempurna bikin kehidupan abdi ulah-ulah calogok gitunya menta na Ayatullah bi asmil husna ngadukau insyaAllah ta'ala asmul husna seorang kitanya ngadi asmul husna guru oge sami terus ayat nadina kitab-kitab gitu asmul husna anu kurang dibaca pokona Allah la ilaha illallah lamun urang ayat ayat kebutuhan upama tema urang teh hayang ditambah yang ningkat rinci matema la ilaha illallah tamikeun asma sanajan ar-rojak inti ye yang dipikannya aku bos ye la ilallah al-latiful wadud matemanya ditambahkeun pokoknya dulu tadi ditinggalkeun la ilallah na jadi awal muka di mana terus kaditu ditambahkeun ku asma anu hubunganana jeung keperluan urang ayatul qalbahu keur ngadua kudu hadir hate ka insyaallah taala nomor seterusnya ayat lama Allah qadiru ala hajati ilallah yakinkan ya lamanya yakin bahwa tenu kawasa mengabulkan tanpa meminta orang kecuali Allah Ta'ala ayyakuna mat'amuhu halalan jadi orang doa teh selesai yang hadisnya kadaharan pakaian tempat anu ku urang di bawah ngadoa teh kudu halal ya, terutama ya orang sholat sholat yang akan luguin doa nalika sholat orang tempatna halal daharna anu di dahar di bawah sholat ku orang halal minumanana halal pakaianan halal anu kapur diceruskan simpirnya simpuga aki aki simpirnya aki tinggir lamun pun bojo mah gitunya istri umi aki beneran kadita jamete ngan mang hiji-hiji nah simpirnya ajengan anu padahal lain-lain ajengan badang gitu mah lamun jantem mah ya ajengan lemur lah gitu kiai lemur eta mah pakaian anu dipake sholat teh teu nyampur jeung pakaian anu hari-hari meulina eta pakaian khusus ladang kuli kulina teh ngawuluku sering teh kitanya ngawuluku di sawah batur atau di kebon batur ladang etat ladang keringat langsung dibelikan kana sarung belikan kana kampret peranti sholat belikan kana sorban belikan kana peci ngesolat gantung ke di masjid tarik bakar rumah nges kira-kira kotor kakara dibawa ke imah jigana ita soksien ting lamun urang aina sholat cek pikiran urang husuk segala rupanya arisik teh bajuna teh aya kacampuran lamun meuli baju 500 ribu atau 100 ribu teh aya 20 ribu pamata atau 10 ribu anu haramna teu jahadi satu menang teu menang ganjaran jadi mah jadi wae ngan teu menang ganjaran ya mantak keur ngadoa ge kitu mat amu halalan minumna makanna malah aya deui nya jalma anu makan haram teu diterima doana 40 poe kakara menang 15 poe geus haram deui ya kira hatenya
Haram 20 poin, nah, haram diwainya. Adapun pengkabulan ti Allah ka jalma anu gagabah, makanna jorok, pakaianna oge, duka teuing atuh haram atau kumaha da. Memang usahana ge loba anu haram pamatemanya. Nah, aya ijabah Allah Taala, pangijabah istidroj sungkunan ti Gusti Allah Taala, lain ijabah anu dibarengan ku rahmatna Allah Taala. Ayakuna mukhlison. Jadi benar-benar ikhlas doa teh henteu aya karena naon-naon. Ikhlas karena Allah Taala. Nah, seterusnya aya dabadaban doa jeung seterusnya kin dibaca di ku Pak Jusen lah ada dabadaban doa dina wak kesempatan lain sepanjang teuing. Tahmid, tasbih. Tasbih bacakeun ku urang tasbih anu maksur. Ketika maca tasbih tas salat atawana ngahaja urang ayeuna wirid make tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilallah wallahu akbar ku kanjeng Nabi ditawarkeun kan hei saha sahabat anu hayang ayeuna boga ibadah anu gampang dibacana berat timbangan kahadeanana atuh sahabatnya semuanya Rasulullah naon atuh anu ku dibaca kabeh eta subhanallah walhamdulillah wala ilallah wallahu akbar gampang dibaca tapi timbangan amalna luar biasa hebat. Ketika orang baca subhanallah tas salat upamana si hati orang khususkan hanya untuk Allah. Uwah anu masukkan hati orang salianti dikrullah. Salianti eling kalau ta'ala. Salianti bahasa kitab anu dikaji kurama. Salianti tajali ka Allah. Subhanallah, subhanallah. Hanya untuk Allah hati orang. Tidak untuk yang lain. Tidak masuk urusan duniawi. Tidak masuk urusan ukhrawi yang lain-lain gitunya. Hanya untuk Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ulah bari subhanallah, subhanallah. Kerma jadi macana ginya. Rusuh pisan. Banalas, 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 banalas. Bari teka dengi gitunya. Sing bener macana ge sing tertib. Hatena bersihkan. Turunkan, lepaskan, bersihkan. Salian Allah tina hati orang jadi kakara jadi tasbih karena Allah tahlil la ilallah anunon sujeri cerewaskeun ujungna tina la ilallah naon atuh anu kurang kuri pernahkeun eueuh naon-naon anging Allah la ilaha illallah Allah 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 eueuh naon-naon anging Allah taala eta puncakna tina la napi ilaha musbat jeung sing kalurpanya napi isbat tapi isbat ulah ingat bae kana napi isbat eta mah pangertianana kajianana. Ingat nak Allah buah nanti nak kajian neta naon ungkul kedai Allah dewanya jadi lailallah teh unanawan nengus unanawan angin Allah taala atau mungkin nak kajian kitab anungus kaliwat kurang kurang saya di nama kom panah dirinya teh nengus unanawan di hati angin Allah taala kadang-kadang tidinya tenggelam dirinya tidak ngerasa unanawan nyebut unanawan angin Allah taala kadit itu lesui uah nyebutkan uah naon-naon kan ente eta asup ka makom panolpana anu sebutkan al ajul idrok idrokun teu bisa manggihkan adalah kapangitan jeung Allah Taala tidak bisa menemukan adalah ketemu teu bisa nyebutkan uah makhluk teu bisa nyebutkan aya Allah ngan biasana taralila eta mah talmau sumata madu sarian asup ka dinya mah kecuali majubin sakedeung eta mah terelep leungit teh eta teh datang deui aya perasaan orang tak asupna ka dinya luar biasa padilahna alamun urang ibadah didinya samenit upamana atau sedetik upamana dibanding jeung mingguan atau bulanan ibadah anu teu masuk ka wilayah eta masih kena bertahan padilahna gede kena eta sedetik masuk ka wilayah al ajul idrok idrokun Allah hungkul jadi nantinya ngan kanyuhan Allah hungkul teh engke di mana geus eling deui di mana geus sohih deui oh tadi teh Allah hungkul gitu nya nah, minimalna urang tadi teh ya. Eueuh naon-naon atawa eueuh naon angin Allah. Urang aya keneh, aya keneh bisa nyebutkeun eueuh naon-naon nya. Masuk kitu nya naik di satingkat deui tadi kobak kosen naik ka awaanna leus we. Eueuh anu nyebutkeun eueuh naon ge eueuh. Teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk, teu bisa nyebutkeun aya Allah. Tahlil nya ulah maca nungkul. Wa idza qabul maula deui kudu muraqabah ku Allah Taala. Di dia diwajibkeun muraqabah tengah-tengah. Ti handapna tafakur kaluhurna musahadah tafakur murokobah musahadah kumaha kelasna lamun urang ayeuna ka karabisana tafakur mah wairqul maula teh tafakur jerona tapi lamun geus lewat tina murokobah
karita jadi musyahadah ka Gusti Allah Taala. Aya tapakur ningali kana panemelan Allah Basor jeung hasutna rialatna. Lamun dina ibadah mata ibadah tahap ka hiji dina anu geus aya nilai nanya. Aya muraqabah mah ningali kana sifat Allah Taala, alatna basiroh lain ku panon kepala, lain ku satu nadi, lapa hili alatnya. Ari musyahadah mah kusiri ya mah waruqibul maula bisiri didenya. Ya ngan nandakeun bahwa muraqabah tapakur muraqabah musyahadah ka ditu na. Musyahadah bisiri wasiru mahalul musyahadah. Nalika urang ayeuna ngadoa, nalika urang tasbih, tahmid, tahlil, yuraqibul maula. Ulah lepas tina ngintip ka Gusti Allah Taala. Mun ngintip pada melanana ku basor jahatuna di tah doa urang, tahlil urang, tahmid urang nilaina tafakur. Lamun ka intip ku urang ayeuna sifat Allah, kudrat Allah, iradat Allah, ilmuna Allah, basarna Allah keur waktu urang ngadoa teh. Anu katinggalin ku basiroh teh nilai doa urang, nilai dikir urang jadi muraqabah. Lamun ayeuna siri urang berjalan ningali ka Allah Taala ketika urang ngadoa, ketika urang tahmid tahlil, eta tahmid urang, tahlil urang bernilaikan musyahadah bisiri wal alan, kusasirnya anu samar wal alan jeung dina terang-terangan. Artina muraqabah ka Gusti Allah Taala ulah ayeuna batina wungkul kena-kena muraqabah ari luarna ngalakukeun anu subhat, ngalakukeun pamusyrikan, ngalakukeun paharaman bisiri wal anan, berjalan berbarengan, dohirna teu dipoyok hukum sara, batinna wusul tajali ka Gusti Allah Taala. Wa alal ilahi bikulli amrin awila, jeung segala urusan ulah aya muranteng kasasaha, wungkulkeun tatagenan menta teh ka Gusti Allah Taala. Adapun dina syariat nyawa, dagang, kuli, dina syariatna tetap segala urusan hatena balik ka Allah Taala. Anu ngeresakeun ayeuna bisa nyawah Allah, anu ngeresakeun alus pare Allah, geningannya urang ningali ayeuna kana tanaman pertanian ka belah wetan ka ditunya katingalina masya Allah nya keur meujeuhna pare lucu-lucuna, meujeuhna gede pare pujejeus kitunya, tapi ka barotak deui nya kumaha tuh nya cirina lain gerakan urang. Cirina urang teu boga tapak gawe pertanian, teu boga tapak gawe segala sesuatu. Da lamun gawe urang mah atuh, lamun urang nu boga urusan, nah atuh make dek mujejeh segala parena. Sing alus we nya, yakinkeun bahwa segala urusan teh Allah Taala anu ngaturna. Sanajan urang ayeuna keur ngagarap pertanian, ngagarap perdagangan, ngagarap bisnis-bisnis lain, tetep urang muawilan alal ilahi. Tumalina hate, meulitna hate wungkulkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Da badi adabin liqariin ta ieu teh sabaraha adab-adaban pikeun jalma maca Quran. Watluban bakin minatibyani wan humukamila teangan deui hal-hal lain, adab-adaban lain dina kitab anu perpanjang penerangananna nyaeta di kitab At-Tibyan. Deui mengenai maca Al-Qur'an kitu nya. Mungkin dina bulan puasa urang sok rajin bulan puasa mah dibeda jeung bulan sejen. Nepi kana utara oge sok kuat namatkeun sabulan kitu nya. Quran teh ade nya engke dina maca Quran, ulah target urang hayang tamat tungkul maca Quran teh. Ikuti tata cara maca Quran, bacaanana tertib, tartil kitu nya. Mun bisa urang ngeureuyeuh kana terjemahna terus ka ditu ngamaknaan. Balik kana tadi teh hudan linnas, syukur lamun urang maca Al-Qur'an teh meunang hidayah caang hate ketika urang maca Qur'an jeung meunang hidayah sanggeus maca Qur'an langsung urang boga asar, asar tina maca Qur'an, tapak tina maca Qur'an dina kalakonan sehari-hari, turun ka sawah jadi meunang hidayah, berangkat ka pasar jadi meunang hidayah, dina nalika urang aya ngalaksanakeun ibadah sunat atau parduna tetap menang hidayah. Al-Qur'an eta salah satu ibadah anu memang unggulannya, unggulan dina ibadah Gusti Allah Taala. Daukanya nabi nya tilawatul Qur'an adim min abdul ibadah, termasuk abdul ibadah adalah maca Qur'an. Abdul ibadah ti ummati tilawatul Qur'an, yang dipaintanya pajakatah dina tengahna abdul ibadati ummati, daukanya nabi termasuk ibadah anu unggulan umat kami adalah maca Al-Qur'an. Mangkora harpan min kitabillah katabalahu hasanatun wal hasanatu bi asri amsalihah.
sajalma anu maca sahuruf tina Al-Qur'an ditulis ku Allah Ta'ala hiji kahadian ta dibanding 10 padilah katanya. La aqulu alif lam mim harfun wahidun lain alif lam mim lain sahuruf katanya. Alif sahuruf, lam sahuruf, mim sahuruf. Eta nu dihitung ke nilai-nilai ganjaranana. Man sagolahu dikri wa tilawati kitabi sajalma anu katungkul kudikir kakami jeung maca Qur'an paramenta maca Qur'an teh lain menta anu cara maca Qur'an hayang maju usaha baca Al-Qur'an hayang naik pangkat baca Al-Qur'an hayang meunang anu beuteunya paramenta ieu mah tah jalma anu ikhlas bener-bener maca Al-Qur'an teu boga tujuan lain maka eta jalma bakal dibere ku Gusti Allah Ta'ala leuwih daripada tukang menta. Namun urang ayeuna maca Al-Qur'an dikrullah teu barang penta ku Gusti Allah Ta'ala teh dikir we lah urang teu maca Qur'an ikhlas. Nah, jalma anu maca Qur'an seperti kitu bakal dibere ku Gusti Allah Ta'ala ma'u tiasailin abdul ma'u tiasailin bakal dibere leuwih daripada tukang menta. Iqra'ul Qur'an fa innahu yati yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Bacakeun Al-Qur'an dengan ikhlas, bener-bener baca Al-Qur'an sesuai jeung anu diatur, lamun urang apal kana terjemahna, apal kana maknana. Maca Qur'an teh asa keur komunikasi jeung Gusti Allah Ta'ala. Lamun teu apal terjemahna, kembali kana dawuh Imam Ghazali, isi kandungan Al-Qur'an anu paling singkat ijmalina tilu, hukum tauhid jeung riwayat. Mun urang teu apal terjemah anu dibaca, urang teh nekat kene moal salah ieu teh duka tauhid duka riwayat duka hukum ieu teh ari musa na teh jigana riwayat kitu nya itu penolong pikeun ayeuna pembaca Al-Qur'an anu can apal terjemah pikeun ngejar kana padil maca Al-Qur'an maka urang kudu apal kana maknana nu teu apal maknana tekadkeun bahwa isi kandungan Al-Qur'an teh teu lepas tina tauhid riwayat sareng hukum gitu nya. Jalma anu maca Al-Qur'an benar-benar maka Al-Qur'an menjelma di hari kiamat syafi'an di asabihi menolong nyapaatan ka jalma anu maca Al-Qur'an. Ai syafaat teh nah bebas tina dosa bisa jadi pamate mah da jalma teh diponis ayeuna dina timbangan amal teh berat kana salah upamate mah aya keneh nu can kahitung torojole Al-Qur'an menghadap ke Allah, ya Allah, ya abdi Al-Qur'an baheula jalma teh maca Al-Qur'an macakeun abdi karena Gusti wungkul karena Allah tolong eta jalma entong dimasukkeun kana neraka bisa jadi ngeuteu teu tulus kana nerakana atawa diponis 100 tahun di nerakana torojo Al-Qur'an menolong Gusti tong 100 tahun 50 tahun bisa jadi darinya bisa jadi Al-Qur'an jadi dewa penolong gitu menjelma di hari kiamat sapian di asabihi nyapaatan ka jalma anu maca Al-Qur'an seueur bisanya adab-adaban tapi padilah-padilah dina maca Al-Qur'an mun jelas mah kitu nya hanca urang anu ieu gegerahan ka urang sok urang tingkatkeun cara berdoa tingkatkeun tahmid tahlil tingkatkeun dikir tingkatkeun maca Al-Qur'an apalagi ayeuna menjelang kedatangan bulan suci bulan Ramadan ngan ulah salah ketika urang doa ketika urang tahmid ketika urang tahlil ketika urang tasbih ketika maca Al-Qur'an yuraqibul maula bisirwal alan kudu muraqabah atau tafakur muraqabah atau musyahadah ka Gusti Allah Ta'ala lamun anu dibaca ku urang tahmid ta, Qur'an ta, tahlil ta, salawat ta, hate upama teh mah teu eling ka Gusti Allah Ta'ala. Kena ku dauhan para ulama wasyariat bila hakikat atilatun bacaan Qur'anna kosong, tahmidna kosong, tahlilna kosong teu aya padilahna. Mae kitu mudah-mudahan naon anu kurang dilaksanakeun ibadah dina bulan puasa anu bakal datang moga-moga sing dibarengan ku tafakur muraqabah jeung musyahadah ka Allah Ta'ala itu minangka upaya supaya naon anu diamalkeun kurang meunang nilai sah makbul jeung manjur mung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangga pajaka etanana nadomna mangga wal yadaru wasta milil maturo min dikrin doa wa kada katasbihun wa tahlilun jala
laksanakeun nu kawaranti jeung Nabi, dikir doa tasbih tahlil nu pertela, wayur kibul maula bisiri wal alan wa alal ilahi bikulli amrin awila, jeng mantengken hati sagala perkara, tingkah samar terang ka Allah Ta'ala. Daba doa dabin likorin watluban, bakin minatib yani wanu mukamila. Iya sapalina tata kramanu maca, pek pilari dina tibyan ayasagala. Wallahul mawfiq bil akhmitoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam.